Krishna, Love Indah, Anu Biru, Pondok Bali. Dibaturan dibarenganku Teh Nining di dieu. Percaya galinang palarea IEP ayeuna disareanganku Teh Nining apa? Alah, insyaallah nyarengan ka payun hampir insyaallah sajam setengah. Gitu Teh Nining. Alhamdulillah tapi urang sampai sanubrak ka Islaman panginten nyaeta nu aya di bumi sewang-sewang bae nu di studio. Anu dina rontor. Panginten Teh Nining lah, ayo nama kumakur kun? Sasarangan siap, atur mohon dia ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari mangsa dayana. Alhamdulillah. Oke, paling dia ya, ayah orang Garut, ayah orang Cikalong, ayah orang Cimahi. Cimahi mah Teh Nining aduh. Alhamdulillah urang aya nontonkeun para bintang tamu artis-artis anu geus dilirik di Galina. Di Antawisna aya Kang Ari. Kang Haji Dodi Mansur. Weh, pranamana deui. Aya sadeusna. Aya di Cilong Production. Oh, Lega, aya Neng Lega. Oke, ini Hombena Wang Oce sarang di Cilong Production. Tuh, alhamdulillah Teh Nining urang disarangan ku para nanti arranger di daerah mana ini? Minohong, oke, saling mohon bagiannya oke. Tanahnya, nyaka budaya Sunda. Ah, eta di mana sekali ini Ebrakna ya? Aduh, ngomong-ngomong, iya Mang Kungkun cocok deh jeung Teh Nining. Cocok. Aduh, enggak senang, dagu isianya. Aduh, beda, aduh.